Doi jalan motor. Guru mah tadi dicoba nu jarang-jarang foto gitu. Terus tadi? Enggak. Jaga jarak. Jaga jarak cenah ieu mah. Ini video bae. Ayo kita shooting ke video Yunda. Aja ieu mah. Tang kayak burina mah aing teu asup lah. Ayo. Si Noy, si Noy kata komentar. Nah, tayuyon tenggiluan eta karunya.